Maneh mah urang tadi keur ngeunah-ngeunah jeung si Nia duaan. Hayu ngintil bae. Nyaho eta si Nia teh gebetan urang. Naon eta ge sarua gebetan urang. Ih. Keun wae. Gebetan naon maneh? Aing mulak geus gede, aing geus ngajual embe, geus ngajual lohan. Naon maneh urang geus sarua gadekeun motor, motor buruk tuh ku aing digadekeun ka Bos Anul. Maneh mah leuheung jang, motor hungkul gadekeun urang beak sagala. Penteng ge anu pasang di imah, dijual, kabel dijualan atuh ayeuna teh. Imah teh bocor jeung poek, jiga cemonteng. Ah, sakitu. Aing mah ieu ye. Pangsingan ku aing dijual tuh ka saha ka Bos Anul tadi. Terus no baskom tah eta teh ember ku aing. Geus enak mah daripada parade omong mah aya anggeusna. Geus we anu bersaing, Sok siap lah. Sok, coba buktikeun pokona mah ayeuna mah. Pokok kuat modal we ayeuna mah sok. Sok lah, kumaha isuk lah. Banget juga Kumaha isuk. Ieu. Alah, Arjuna Arjuna ireng naon. Ayo jiga ieu ning film ieu. Naon teh anak camang, anak camang eh anak camang. Anak ieu anak langit. Anak langit. Oh, Ah, anak boy. langit naon anak awan meureun. Geus lah ayeuna mah ya cuma balik we ge isuk bisi Oh, ya, sahur bisi lah. kabarangan sahur we duh. Isuk we lah. Coba tuluh ya, aduh boyak kieu mah lah. Aduh. Bunyi kieu nang kampung ke. Pengen waktu apa ya? Yo. Yo. Yo, naon? Aku arep transit ya. Arep bulat angin lah, mbok bae nemu sing mandan meloes. Nya Jung, asa ulah peuting teuing. Awas, kade nyasar. Yuk. Aduh, apesna aing poe ieu ngojek sejauh-jauh. Jaba teu dibayar, ku si Jawa edan teh. Aing ah, kalah parusingan hulu ieu teh. Jaba can setor motor ka bos Endul ieu teh. Duh, aing ah kalah parusing. Coba aing teh hayang ka Neng Nia, ieu teh duit teu boga. Kumaha tuh nya? Kumaha gitu nya. Duh, aing teh mah coba hayang ulin, teu boga duit, ngagadekeun imah wae kitu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kemana jang mana? Iya aja ya, tadi boleh ngobrol ya duh. Ya, ya, jang ya diokna ya hujan tadi nya bahas eta. Tadi dia nu hujan kieu nya. Heeh. Ngopi di enaknya, ngopi ngasaan kopi nya. Sok sok sok. Tiris aduh, jauh pisan yuk. Dina ieu kopi di mana yuk? Bawa ti Lampung. Wah, paingan tiis. Tiis. Iya, eta mah beungeut maneh kunaon masih kena pusing kitu. Puguh aing teh tadi teh tas ngojek ti Rancah ka aja desa sejauh-jauh. Heeh. Teu dibayar. Geura, duh aing kalah pusingan hulu. Asia geus setor ka bos Endul. Puguh aing geus henteu encan kali carekan tadi ge aing ku bos Endul polototan. Heeh. Iya, aing sebenarnya maneh teh ngojek saha tadi teh? Nyaho puguh si Jawa, pokona mah tadi teh si Jawa edan meureun eta mah ah kalah ngalieurkeun ka aing kana hulu. Hah? Si Jawa? Ya ari jirimna siga kumaha eta si Jawa eta? Buah sarua jeung nu aing tadi. Ah, aing bosa nasibnya buah jeung maneh urang. Ari kitu maneh ge tas ngojek teu dibayar sarua. Cih, puguh heueuh urang ge sarua tadi teh ngojek. Ka desa, ka mana, ka Kuiran Pasir Putih segala. Ah, di Kuiran pokona mah. Kuat ka teu dibayar aing titah kalah ge. Sarua eta kos aing jang aing kalah titah amal segala. Aduh eta. Puguh heueuh cenah urang mana Islam cenah mana Islam Islam. Nah, cai kira aing butuh duit bentak ngojek ge. Heuh sarua aing kitu. Ku aing pokona dah. Urang mah di Allah, gitu mah nya. Untung keur bulan puasa cai aing teh ieu. Parah Jawa teh. Ai tulusna maneh nganter ka mana tadi? Yeuh, pan si Jawa na teh neangan si Mang Wardoyo cenah tadi teh nyebutna teh teh. Ku Kuiran. Anak praja di Kuiran ka kepala ka kantor desa, oh aing tanyakeun. Papanggih. Papanggihna si Mang Wadaya cai ge. Nah, geura. Astagfirullahaladzim, Mang Wadaya eta urang dinya? Heueuh, di masjid nu jadi ieu bebersih. Heueuh, Cai aing teh. Nah, heueuh aing geus puguh. Oh, eta teh berarti babaturan Mang Wardaya nya. Jih, pan heueuh tadi ge nyarita ka aing keur di jalan cenah babaturan keur gawe baheula dagang kerupuk. Heueuh ka aing ge kos nyarita kitu. Oke, alasanna teh kitu ka sia ge? Heueuh sarua. Bener-bener euy. Parah nya eta Jawa teh. Aduh, ti wayah lohor aing mun ka jam 4 kukuiran. Heueuh, mun aya ka dieu mah centang euy lah. Astagfirullah, deng, cai teh heueuh dasar jalma ka jalma teh boga mah aya wae gogodaanna teh. Anu keur pusing mah nya. Ih, ya Allah. Yeuh, tapi dina apesna teh aing teh meunang hikmah tadi teh. Naon? Papanggih jeung awewe aing geulisna. Ah, pokona mah cenah cenah mah anak Mangkalkun cenah. Mangkalkun. Duh, ya Allah geulis teh aing. Saha sia ngaranna? Terpesona aing tadi kakarek nempo ge pandangan pertama. Saha? Anak Mangkalkun teh ya, anak Mangkalkun cenah. Anak Mangkalkun mah Neng Mia meureun. Neng Mia mana sih sok nyahoan geuning? Eta gebetan aing koplok sia mah. Gebetan-gebetan kumaha sia. Lah, sing bener sia. Heueuh. Yeuh, nu bener eta gebetan mana Neng Nia? Bener, puguh aing keur ngincer Neng Nia ti bareto ge, Jang. Lah, tuh ari kitu masih jadi saingan jeung aing, Jang. Ayo, nah kacang adu jang jawokan jeung aing. Moal mungkin jauh banget kitu mah moal mungkin. Nya cang buktikeun wae. Ya, ayo aing mah siapa takut nah. Bener-bener teuing ka aing teh. Ari maneh mah panggil jeung Neng Nia teh mimitina kumaha, Jang? Pak urang di ditu tuh keur ulin. Ulin di mana? Aing sia ulin di mana sebenarnya apa panggil jeung Neng Nia? Nongkrong di ditu tuh. Sia lagi sok nongkrong di warung sia teh. Di Cimonteng. Heeh. Lu pan cenah bapana teh Mangkalkun teh sok dagang di Cimonteng. Nuhun. Tah, Jawa Jang yo. Tah ieu Jawana ieu. Kan ieu keur mana bayaran? Mana? Oh, mana? Lah di kalau ge entah amal segala. Wah, kan ieu diuk geura. Ini dieu diuk diuk. Sabar mah, sabar, lagi puasa. Tahan hawa nafsu. Kita selesaikan secara baik-baik. Yuk, kita ngobrol bareng-bareng. Jadi kopinya si Jitok. Si Jitok, si Jitok. Naon sih bener kotok wae. Pesan maning kok, nanti aku yang bayarin. Waduh. Waduh lah tadi ge waduh. Bener nih, nanti aku yang bayar sekalian rokok Sarimi. Awas, awas lu. Yuk, pesan. Pesan, pesan, pesan. Yuk mana? Heeh, sisi kabur ya paling dagoan di dieu. Tenang, aku yang bayarin. Ya, temen tadi bocah. Yo kopina, yo rokona men. Ya, mantap, Mbok. Ah, gitu teh rokok tadi teu menang duit aing. Nah, Aku orang lomboran, kok aku bayari, tenang wae. Bayari kabur deui awas. Ora. Ye, wis aja pada ribut. Masalah tadi nggak dikasih ongkos gampang, besok tak kasih. Awas bohong. Bener sok, ini kopi aku yang bayarin. Besok kamu pengen apa, terus kamu kalau butuh apa, tak bantu. Kieu-kieu wong Jawa. Oh, siap itu mah tuh. Ngomong tadi nah segala ah. Sebenarnya Mas, dari mana sih Mas? Iya, Mas teh Jawanya dari mana sebenarnya? Asal dari mana? Aku itu dari Cilacap, Mas. Aku itu kan nyari temanku Wardoyo. Yang tadi itu ya kata kamu Wardaya. Oh iya iya benar benar benar. Nah, itu kan temanku waktu di Kebumen dulu, dagang kerupuk. Oh, bareng lu. Oh, dulu bareng. Jadi udah lama banget, udah 10 tahun lebih nggak ketemu. Jadi saya nyari. Oh, pantes. Terus sekarang mau di sini tetap? Insya Allah saya di sini sampai Lebaran. Oh, lama masih lama tuh. Lumayan. Pokoknya nih Mas, kalau jenengan butuh bantuan saya nih, kalau orang Jawa itu pinter. Pinter nawan Bisa segala macam. Ya, dengerin. Yang jadi presiden orang mana? Orang Jawa. Yang jadi menteri kebanyakan orang mana? Orang Jawa. Makanya kalau jenengan butuh bantuan aku, pokoknya kalau kalian butuh cewek, susah deketin cewek, nih, ini ahlinya. Wow, Mas bisa? Oh. Kebenaran Mas itu kurang teh. Nih Mas, pokoknya kalau masalah cewek, apalagi masalah pengen dapetin cewek itu mah kecil. Wah, yang bener Mas. Kecil itu mah. Nih, pokoknya kalau kamu berdua ya pengen mendeketin cewek, datang ke aku. Kurang mah yang bisa bahasa Jawa Mas. Bahasa Jawa? Ah, ajarin, gampang. Ajarin Mas, ajarin ya. Kayak tadi kan kalian bingung, saya nyari Wardoyo, Tok, ternyata Wardaya. Itu karena di Jawa itu sebenarnya cuman kuncinya satu, A tuh jadi O. Pantesan ngelilir wae tadi ge. Ya udah Mas, saya mau nanya nih Mas, kalau bahasa Jawanya dua, apa Mas? Kalau bahasa Jawanya dua itu loro. Loro. Ari bahasana cinta, naon bahasa Jawana? Bahasa Jawana cinta, tresno. Kalau bahasa Jawanya mangga apa Mas? Ya tinggal diganti. O jadi monggo. O, jangan ganti O. Calik, mun calik bahasa Jawana calik. Ya colok. Colok. Lamun baal, baal. Bool. Ya Allah kalau ada bool sagala ya astagfirullahaladzim. Berarti kalau disatuin bahasa Jawanya apa, Mas? Yang mana? Mangga. Mangga terus? Calik, calik. Baal. Berarti mangga calik baal berarti bahasanya monggo colok bool. Ay si emas ay aya we. Cambrung ieu mah Jawa cambrung ieu. Ah, tang bener. Sing bener ieu mah matahan teh. Naha jika lagi di era ieu kayak urang. Iya Mas, enak urang nanya deui. Nya apa? Lamun bahasa Jawana Cikarang naon? Cikorong. Cikorong. Wah, jauh gitu kena kekorongan. Ya Allah, korong. Sok, tanya apa lagi bahasa Jawa teh tak belajarin. Ajaran nanya deui. Naon nya kela kumaha ieu? Nih Mas, sebenarnya saya lagi galau. Berdua lagi galau nih. Kenapa? Cewek yang saya suka dia juga sama. Demen kumaha ieu kalau ngalieur ieu. Gampang. Caranya pengen deketin cewek itu seperti ini. Deketin Tuhannya, samperin orang tuanya. Oh, eta kumaha Tuhan kitu jauh. Iya. Deketin Tuhannya, samperin orang tua, kalian berdoa. Oh, berdoa. Datengin orang tuanya, lamar. Wah, kumaha itu ngalamar kumaha ieu, Jang? Teh boga duit ngalamar kunaon teh? Ah, atuh kumaha wae engke bae, Jang. Sebenarnya cewek yang kalian suka siapa sih? Ayu apa ora? Ayu si Ayu iya, Mas. Neng Nia nu tadi nih. Yang tadi kita nanya di situ yang lagi bertiga tuh sama yang si Romhod teh. Oh, yang tadi siang? Iya, benar. Yang ininya ada bulunya? Iya, aduh, kata ya Allah, tak merinding. Astagfirullahaladzim. Ih, kayak monyet. Ya astagfirullah. Ada malah disebut monyet. Astagfirullahaladzim. Kamu mau? Cantik, Mas. Gampang. Solehah katanya kalau ini mah. Oh, tapi ada syaratnya. Apa? Nih, kalau untuk ngedapetin cewek yang kayak tadi mah kecil. Nih, urusannya gampang kalau sama aku mah. Kayak apa, gimana caranya? Nih, kayak gini aja. Kalian berdua kan pengen dapetin. Kalau dibagi dua kan nggak mungkin. Iya, benar. Berarti salah satu harus ada yang mengalah. Tah sia nu kudu ngelehan ka aing. Ngora mana yang deui? Wis, wis, wis kayak gitu bae. Siki suder disit. Suder, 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 ah, suder. Jidat lu. Baca. Udah sekarang gini aja. Kalian berdua kan pengen dapetin cewek yang tadi siang. Benar. Nah, syaratnya masih gampang. Apa-apa? Tidak terlalu mudah, tidak terlalu susah. Jadi ya biasa kalau masalah itu masalah kecil. Ah, ya bener. Apa itu syaratnya? Sekarang kalau mau nanya sama kalian, kalian serius nggak? Serius. Kamu serius? Serius. Nah, sekarang gini. Syaratnya sih apa perlu disampaikan? Iyalah. Kan biar kita tahu. Nih gampang kalau pengen deketin cewek mah. Kalian berdua beli cincin. Cincin. Iya, nyari cincin di pasar. Iya, iya. Perhiasan ya. Pokoknya cincin lah. Terus? Nih Mas, berdua jangan repot-repot. Kalau kalian susah nyari cincin, di aku ada. Kan masalahnya kita gak punya uang ini, bayar enggak cincinnya? Alah, seuri si koplok mah. Nih, zaman sekarang itu nggak ada yang gratis. Yang gratis itu cuman subscribe channelnya Bim Bim Kreator, itu baru gratis. Oh, eta mah pasti, Mas. Gratis, Ya pokoknya kayak gini. Nanti tak kasih cincin. Yang penting kalian punya uang nggak sekarang? Ada kalau sedikitnya. Kamu punya uang berapa? Ada cepet, cepet. Kamu? 7.000 Mas deh. 7.000, sisanya berapa lagi? 50 ada? Ada lah, diusahain besok. Berarti kamu 100, 100, kamu 50. Iya benar. Nah, udah. Seket, seket. Berarti kan 150. Tak kasih cincin satu-satu besok ya. Oh, siap. Ya udah. Tenang. Oke, siap. Ditunggu ya, Mas. Tapi uangnya sekarang. Soalnya kan gini, itu cincin perlu di apa namanya ya? Perlu saya jampe-jampe. Harus ada syarat yang harus dibeli, kayak harus beli kemenyan, beli kembang. Nah, Beukeun, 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 tak kali. Yo yo yo, isuk kurangna isuk pokokna mah. Mah yang apal kudu hade. Ini berarti baru 50 ya. Iya. Besok harus lunasin loh. Iya. Besok kamu tunggu di sini. Besok tak anterin cincinnya, tapi harus ada kekurangannya. Siap. Pokoknya dilunasin, yang penting ada aja dulu. Ya, terima kasih. Nih Mas, berhubung sekarang kan udah malam. Besok saya mau sahur untuk kesiangan. Gak enak sama Wardoyo. Bener. Sekarang aku pamit disit ya. Terus ini gimana nih? Oh iya, ini tadi habis berapa kamu beli apa aja? Tadi teh kopi 2, rokok Iya. sabungkus, tadi teh keripik, mie segala 50 ribuan. 50.000? Wah, gampang nih. Gini ya, berhubung saya nggak bawa uang cash. Nah, besok tak bayarin semua. Kamu besok tunggu aja di sini. Sekarang aku pamit dulu ya. Nanti kamu bayarin dulu aja ya. Wah, wah. Nah, enggak, pokoknya tenang aja. Besok saya yang bayarin. Sekarang udah malam, saya mau pamit dulu. Kumaha sih bener iya kumaha iya. Besok saya bayarin. Ini bayar dulu. Boh, itu Pokoknya bayar dulu. Tenang aja. Besok saya bayarin. Sekarang berhubung saya udah malam, pamit. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Astagfirullahaladzim, nasib jang istri di wae hirup teh urang teh. Tapi teh iraha wae. Ya kumaha jang ieu sia bayar. Nyaho jang geus kieu deui wae. Coba aing duit 50 dibikeun tadi. Udah sia main percaya wae tuh da. Ah, Mah tuh ya deng mana ini ani geus keur masuk. Ah, geus ngajuk wae isuk isuk isuk. Jang ojek deui. Pokokna mah ieu urang balik lagi heula, ulah ting beja keun ge rada torek ieu ini ani heuh. Kabur we, sasaran depan heuh. Kaburnya. Ya, kaburnya. Oh, kopina bawa sih. Keun we kopina keun we ge.